لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumihi. Faslun. Ari ieu eta hiji pasal. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Wa kullu ma'i'in sareng ari sakabeh anu cair. Wa kullu ma'i'in ari sakabeh anu cair. Cair teh lawana jamid. Mun jamid mah benda padat, ya. Lamun ma'i' benda cair gitu. Wa kullu ma'i'in ari sakabeh benda cair. Kharaja anu kaluar. Kharaja anu kaluar itu kullu ma'i'in. Kharaja anu kaluar itu kullu ma'i'in minas sabilaini tina dua jalan. Minas sabilaini tina dua jalan najisun eta najis. Najisun eta najis. Illal maniyya kecuali sperma. Illal maniyya kecuali sperma. Wa ghuslu jami'il abwali sareng ari ngumbah sakabeh cai kiih. Abwal itu jamak dari kata baul. Baul itu artinya air kencing, air seni. Wa ghuslu jami'il abwali sareng ari ngumbah sakabeh pirang-pirang cai kiih. Wal aurasi sareng pirang-pirang caduk, tai, kotoran. Raus. Raus itu adalah kotoran hewan. Kalau kotoran manusia namanya ghaid, ya. Kalau kotoran hewan namanya raus, kotoran manusia namanya ghaid. Wajibun eta wajib illa baula sabiyyi kecuali cai kiihna budak lalaki. Wajibun eta wajib illa baula sabiyyi kecuali cai kiihna budak lalaki alladzi lam yakul anu can ngadahar itu sabi. Alladzi lam yakul anu can ngadahar itu alladzi atau sabi at-ta'ama kana makanan. At-ta'ama kana makanan. Fa innahu dasanya na cai kiih. Fa innahu dasanya na itu baul. Fa innahu dasanya na itu baul etayat huru suci itu baul. Etayat huru suci itu baul birasyil ma'i ku ngecret kencai. Birasyil ma'i ku ngepret kencai alaihi kana itu baul. Alaihi kana itu baul. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang tayamum, ya, dari mulai syarat-syaratna tayamum, farduna, sunatna anu ngabatalkeunana, bahkan kamari oge dibahas tentang wuduna atau bersucina jelema anu ngabogaan perban. Nah, juga dijelaskan tentang perbedaan antara wudu sareng tayamum dari segala aspek. Nah, ini orang ngabahas tentang najis. Najis. Nah, penting ngabahas tentang najis. Sabab najis eta perkara anu wajib dileungitkeunana. Ya, terutama lamun orang naik salat. Sabab teu sahukumna lamun salat masih kene aya najis. Nah, tina pakaian atau tina badan atau tina tempat sholat. Da suci tina najis termasuk ke dalam salah satu dari syarat sholat. Sehingga lamun orang dina nalika sholat pakaian badan atau tempat sholat aya najisan, maka teu sah sholatna. Ya, sehingga penting orang
tahu paham tentang najis dan tahu bagaimana cara menghilangkannya. Setiap kita tidak bisa terhindar daripada najis, pasti selalu berkaitan dengan najis. Bahkan ya, pasti tiap hari ketika kita kencing mengeluarkan najis, ketika kita BAB mengeluarkan najis, atau berjalan ya pasti pernah menginjak najis, apakah itu tai ucing, tai anjing dan lain sebagainya. Pasti kita selalu bersinggungan dengan najis, maka ada solusinya, ada cara menghilangkannya. Maka kita harus paham bagaimana cara menghilangkannya dan najis itu apa saja. Di sini dikatakan wa kullu ma'in kharaja minas sabilain najsun ilal mani. Segala sesuatu yang cair yang keluar dari kedua jalan semuanya adalah najis kecuali sperma. Jadi anu keluar tina kubul sareng dubur, lamun nu keluar tina kubul naon? Kencing gitu ya. Anu keluar tina dubur naon? Kotoran. Eta sadayana najis kecuali lamun anu keluar adalah sperma. Sperma suci. Haning suci sabab menghormati asal kejadian manusia, karena manusia awal mula kejadiannya adalah terbentuk dari sel sperma, lalu membuahi sel telur dan jadilah manusia. Ya, sebagai bentuk penghormatan, maka sperma ini hukumnya adalah suci. Ya, suci. Meskipun keluar dari lubang yang sama dengan air kencing. Ya, meskipun keluar dari lubang yang sama dengan air kencing, hanya saja kalau air kencing itu najis, kalau sperma suci. Lalu waghuslu jamil abwal, membasuh seluruh baul. Baul itu kencing, dan auros kotoran itu wajib hukumnya, kecuali air kencingnya anak laki-laki yang belum makan apa-apa, maka ia cukup dengan dibercikkan dengan air di atasnya. Artinya najis itu jika dilihat dari ringan atau mudahnya, ya, sulit atau mudahnya dihilangkan, itu terbagi 3. 1, aya najis anu hese dileungitkeunana. Saking hesena kudu mempergunakan 7 kali basuhan air, bahkan salah satunya dicampur dengan tanah, adalah disebut dengan najis mughallazah. Ya. Anu kadua aya najis teh anu pertengahan, anu sedeng, namina najis mutawassito. Eta mah cara nyucikana menengah, cukup disiram dengan air yang mengalir, caina kudu ngocor. Tanu katilu najis anu ringan, namina najis mukhaffafa. Saking ringanna cara menyucikanna cukup dengan dicipratkeun cai asal merata ke tempat najis, eta tos jadi suci. Saking ringanna teu kudu cai ngocor, teu kudu, cukup dicipratan sampai ka lantis gitu nya, sampai ka merata, maka eta tempat anu kakeunaan ku najis mukhaffafah menjadi suci kembali saking ringanna. Tadi najis jika dilihat dari sulit atau mudahnya dihilangkan ada 3 ya. Yang pertama tadi najis apa? Najis mughallazah. Nah, najis mughallazah adalah najis anjing sareng najis babi. Berarti setiap bagian tubuh yang ada pada anjing dan yang ada pada babi semuanya tanpa terkecuali adalah najis mughallazah. Meskipun dalam keadaan masih hidup, dicoba ke orang leungeun baseuh maka najis, atau leungeun mah garing tapi kulit buluna anjing baseuh maka najis. Lamun pada garing terjadi masalah. Ya, namina najis mughallazah, jilatanna, kulitna, dagingna, tulangna, semuanya najis mughallazah. Ya. Lalu wafari ahadihima, juga anak dari salah satu keduanya, anakna anjing, anakna babi, atau campuran persilangan dari keduanya, anjing jeung babi, ya, disilang. Naon ngaranna? Berarti
Anjing jeung babi nyingbi artinya, atau anjing jeung bagong jinggong misalnya. Nyinggong ngaranna. Atau gong nying, bagong jeung anjing gitu. Atau persilangan antara hewan anu bisa dikonsumsi dengan anjing atau babi. Contohnya misalkan domba jeung bagong. Ya, domba jeung bagong, misalkan gongba, domba bagong, misal anakna teh sami wae najisna teh najis mughalladhah. Ya, mughalladhah. Eta najisna berat, nah haning berat sabab cara nyucikanna henteu sederhana. Kumaha cara menyucikannya? Disucikan dengan 7 kali basuhan air, ya, setelah menghilangkan ainnya najis, yang salah satunya dicampurkan dengan tanah, ya, jadi dibasuh sampai kehilang, dihilangkan dulu ain najasanya, baik itu warna, aroma atau rasa, baru dibasuh sebanyak 7 kali basuhan. Kalau dibasuh masih ada, itu belum dihitung 7, meskipun berapa kali. Ya, kalau sudah hilang baru dihitung 1 kali basuhan ya teh. Karek sakali sampai kehilang zat najis teh. Lalu tinggal ditambah 6 basuhan lagi yang salah satunya dicampur dengan tanah. Bagaimana cara menyampurkan tanahnya? Ada 3 cara. Apakah air dengan tanah dicampur? Jadi cai dicampurkan ku tanah sampai kaki ruh, ya, untuk dibasuh itu. Lalu disimpan di tempat najis. Nah, itu yang lebih abdol katanya itu. Jadi abdol nama carana mencampurkan tanah teh lain tanahnya ditaplokeun. Nah, abdol nama. Tapi air yang digunakan untuk membasuh itu dimasukkan tanah lalu dikocek-kocek sampai ke keruh baru dituangkan. Nah, gitu. Itu yang cara yang terbaik. Cara yang kedua, boleh tanahnya langsung ditempelkan ke tempat najis lalu disiram dengan air gitu. Atau airnya disiram ke tempat najis lalu disimpanlah tanah di atasnya. Boleh, silakan. Tapi tadi cara yang terbaik dalam mempergunakan tanah ketika membasuh najis mughalladhah adalah tanah dicampurkan dengan air hingga keruh lalu disiramkan ke tempat yang ada najisnya. Itu namanya najis mughalladhah. Nu kedua adalah najis mutawasito. Najis mutawasito adalah najis pertengahan. Najis mutawasitoh kabagi 2. Aya mutawasitoh ainiyah, hartosna najis teh katingali ku mata. Aya rasaan, aya aromaan, aya warnaan. Tananya najis mutawasitoh ainiyah. Naon contohna? Contohna tadi cai ki'i, ya, lalu tai, darah, nanah, muntahan, lalu naeta ampedu, eta teh termasuk najis mutawasito. Ya. Yang kedua adalah najis mutawasito hukmiyah. Eta mah najis anu teu memiliki warna, aroma, sareng rasa. Bagaimana cara menyucikannya? Lamun cara nyucikeun najis mutawasito ainiyah adalah pertama dihilangkan dulu warna, aroma dan rasanya. Jadi dihilangkan dulu rasanya. Misalkan aya tai anjing misalkan. Pertama hilangkan dulu lain tai anjing mutawasito mah. Misalkan aya tai ucing, ya tai ucing. Hilangkan dulu warnanya. Naon warnana ada Pak? Warna tai ucing teh? Anggap saja coklat misalnya. Coklat, manya hejo. Ya, tai ucing. Lamun hejo berarti ucingna ngadahar baeng kan itu. Ieu mah ucing umumna hideung coklat lah. Da lamun koneng mah ngadahar sangu urangnya. Warnana, lalu aromana kumaha da Pak? Aromana teh? Harum atau ya, anggap saja warnanya rada hasum kan gitu, aromanya rada hasum, bau rada hasum. Anu katilu
rasana, kumaha apa rasana teh? Nah, yang ketiga sifat dari najis tadi harus dihilangkan terlebih dahulu. Dalam cara menyucikan najis mutawasito ainiyah, hilangkan baru disiram dengan air. Cukup 1 kali, tapi sunnah ditambah menjadi 3 kali. Ya, tambah 2 atau 3 kali. Kalau mutawasito ainiyah cukup dibasuh dengan 1 kali basuhan. Kenapa? Karena datnya najis sudah tidak ada, baik warna, aroma, rasa sudah gak ada. Contohnya kumaha najis mutawasito ainiyah, misalkan ge si dapa peuting-peuting teh hayang ngompol, naik keluar sieun, aning sieun cenah beurangna aya anu maot ngadadak, tabrakan. Sieun naik keluar teh ginggiapeun, tapi hayang kieu kumaha tuh lah cerwe dina samping teman-teman. Cerna samping sare deui we sampingna dibuburugeun di jero lomari. Sare deui sudah nama. Tanya lila kalilaan poho seminggu kemudian pas ditingali diambil, oh ingat bahal teh pernah ngompol na calana dina sarung, dicokot sarungna, ternyata pas di amuhan nah atuh bau hangseur, biasana bau jengkol ieu mah nah atuh naon nya. Pas ditingali nah eueuh warnaan ya, biasana masuk rada koneng warnana teh. Pas dijilat gitu nah eueuh rasaan. Nah berarti itu najis mutawasito hukmiyah, tidak ada warna, rasa dan aroma. Kumaha carana? Cukup disiram dengan air sebanyak 1 kali, itu sudah cukup. Tapi kalau mutawasito ainiyah mah harus dihilangkan dulu dat najisnya. Basuh sekali, sunatnya ditambah 2 atau 3 kali. Itu najis mutawasito. Yang ketiga adalah najis mukhaffafah. Najis mukhaffafah adalah najis yang ringan, sehingga disebut dengan mukhaffafah. Karena dalam menyucikannya sangat ringan, sangat mudah. Ya. Kumaha mudah teh? Cukup dengan diciprati air itu sudah cukup. Tapi dengan syarat si ain najasahnya sudah hilang terlebih dahulu. Apa bentuk najisnya? Najisnya adalah air kencing anak laki-laki. Ya, nu kumaha? Berarti syaratna najis mutawasito, najis mukhaffafah teh aya 4. Kahiji kudu cai kiih. Berarti lamun tai mah lain najis mukhaffafah. Kudu cai kiih. Anu kadua cai kiih nanti budak lalaki. Dia lamun budak awewe meskipun karek sapoe 2 poe najisna najis mutawasito. Ya, ieu mah ti lalaki. Anu katilu usiana can nyampe 2 tahun usiana, sehingga lamun misalkan usiana geus kolot juga si dapa ya, meskipun can ngadaharna naon anger najis nama najis mutawasito sanes mukhaffafah deui. Anu katilu can makan naon-naon selain air susu sebagai makanan pokokna, maka eta masih kene najis mukhaffafah. Cara nyucikannya adalah dengan menghilangkan dulu ainnya, sifat-sifat najis, warna, aroma, rasa teh diperet heula, berarti leungitkeun heula. Kakompolan ye ku budak lalaki nu leutikeun peret heula we sampai ka warnana teu aya, aroma teu aya, rasana teu aya, geus kitu saking mudahna cukup ku diciprati dengan cai. Teu wajib dibanjurkeun, dibanjurkeun leuwih sae. Saking mudahna asal dikepretan ku cai sampai merata getos jadi suci. Eta nu disebut dengan najis mukhaffafah. Berarti najis mughalladhah aya natina anjing sareng babi sareng keturunanana. Ari najis mukhaffafah mah aya dina cai kiihna budak lalaki anu can umur 2 tahun bari can ngadaharna naon selain cai susu. Anu katilu adalah najis mutawasito selain dari keduanya. Apa saja? Mau itu kencing, kotoran, darah, muntah, nanah, wadi, madhi, arak gitu ya. Dan selainnya itu adalah najis mutawasito. Paham ya? Lalu yang selanjutnya wala yu'fa dan tidak dimaaf. Wala yu'fa sareng henteu dihampura. Wala yu'fa sareng henteu dihampura
an syai'in tina perkara minan najasati tina pirang-pirang najis minan najasati tina pirang-pirang najis illal yasiru kecuali anu saeutik illal yasiru kecuali anu saeutik minadami tina getih wal qaihi sareng nanah wama sareng perkara la nafsa anu henteu ngabogaan getih la nafsa anu henteu ngabogaan getih lahu pikeun itu emak lahu pikeun itu emak sailatun anu ngocor anu ngalir sailatun anu ngocor idza waqa'a di mana-mana murag itu emak itu hewan hek bae idza waqa'a di mana-mana murag itu emak fil ina'i kana wadah fil ina'i kana wadah wa mata sarang paeh itu emak fihi dina itu wadah wa mata sarang paeh itu emak fihi dina itu wadah fa innahu da sa'nyana itu emak fa innahu da sa'nyana itu emak la yunajisuhu henteu nganajiskeun itu emak kana perkara henteu nganajiskeun itu emak kana perkara atau kana cai atau kana wadah selanjutnya adalah ngabahas tentang najis-najis anu dima'fu. Najis anu dima'fu itu adalah najis anu statusna teh najis akan tetapi ketika ada maka najis tersebut dihampura dima'fu. Hartosna lamun salat dengan membawa najis tersebut tetap sah salatnya, atau wudu dengan membawa najis tersebut maka tetap sah wudunya meskipun airnya terkena najis yang tadi sebutna dengan najis anu dihampura. Nah, ditingali dina aspek dihampura atau henteuna najis teh kabagi kana opatnya. Kahiji anu dihampura tina cai sareng tina pakaian. Naon cenah dihampura dina cai sareng dina pakaian. Maksudna dina cai kumaha? Lamun najisna kakeunaan lamun cai kakeunaan ku najis eta caina dihampura hartosna masih bisa dipakai untuk bersuci. Lamun pakaian kakeunaan ku najis eta dihampura artina pakaian eta meunang dipake keur salat. Nah, itunya nu dimaksud dengan dima'fu atau dihampura dina cai sareng dina pakaian. Najis naon tah? Nyaeta najis anu henteu katingali ku pandangan mata normal. Saking leutikna eta disebut dengan najis anu dima'fu dina pakaian sareng dina cai. Contohna naon? Contohna adalah jejak kaki lalat. Jejak kaki lalat eta dima'fu. Kan lalat gitu, lalat pasti hinggap di tempat-tempat yang kotor kan gitu, pasti hinggap, sehingga lamun hinggap didinya pasti anu nempel deh, nempel dina bala-bala, nempel dina naon lah, itu nempel sadayana. Tah karena teu katingali lamun nempel kana cai, caina dima'fu, nempel kana baju dipake salat bajuna, salatna sah, najisna dima'fu. Lamun najisna anu henteu katingali ku mata, ari katingali mah nya henteu dima'fu atuh. Talur teh mawa tai-taina teh sagede ieu, sagede kaleci misalkan, nya eta teu dima'fu. Ieu mah nu teu katingali. Anu kadua najis teh anu dima'fu dina pakaian henteu dina cai. Berarti maksudna kumaha? Lamun najisna kana baju dihampura teh, berarti sah baju eta dipake salat. Menang. Talamun kana cai bahaya, caina teu bisa dipakai untuk bersuci. Naon tah nyaeta darah anu saeutik. Tinggal lamun urang, baju urang aya darahan saeutik. Saeutik darahna teh, maka sah salat dengan pakaian yang ada darahnya. Lamun saeutik ada loba mah nya teu sah najis. Dima'fu. Terus lamun dina cai meskipun saeutik najis teu bisa dipakai untuk bersuci. Anu katilu dima'fu dina cai henteu dina pakaian, dibalik ayeuna mah. Dina cai mah dima'fu hartosna lamun caina dipake wudu sah wuduna. Lamun pakaian kakeunaan ku najis eta teu sah salatna. Naon tah? Nyaeta bangkai hewan anu henteu memiliki darah anu ngalir.
bangke hewan anu darahna teh henteu mengalir, lamun dibelah teh henteu mancir gedena teh. Ya, eta contohna adalah zubab. Zubab itu adalah lalat atau sireum, papatong merenya sejenis serangga. Tah eta teh hewan anu teu memiliki darah mengalir. Sehingga lamun bangke hewan eta kana cai, ya, teu jadi masalah. Ngan dengan syarat satu, muragna teh ku sorangan, paehna teh ku sorangan di dinya. Jeung teu ngarobah kana cai. Ya, muragna ku sorangan, paehna ku sorangan, jeung teu ngarobah kana cai. Ari paehna teh ku urang dilelepkeun ka dinya sampai ka paeh mah nya najis, teu dimakfu teh mah. Atau ku sorangan tapi caina sampai ka kiruh atau saidna sampai ka bau. Karena saking lobana nya eta mah teu dimakfu. Dimakfu teh lamun hewan anu teu aya darah mengalir teh mah contohna lalat tadi, asupna asup ku sorangan, paehna di dinya, lalu teu ngarobah kana cai, maka caina dimakfu. Tapi lamun kana pakaian teu dimakfu. Hatosna teu sah salat lamun aya najis tina eta. Contohna misalkan reungit, bangke reungit nempel dina baju, baju ini pakai salat teu sah salatna. Atau maneh pas salat nincak naon teh siraru, naon siraru teh laron gitu sok lamun keur hujan nya kan parah ya teh mun katincakan teh bangke teh kapake salat teu sah salat. Ya gitu najis eta mah dah henteu dimakfu. Lamun kana cai karek dimakfu. Tanu kaopat najis anu henteu dimakfu dina cai sareng dina pakaian eta mah nu tadi teh selain anu tilu tadi. Eta najis anu makfu sareng anu henteu dimakfu. Eta tah tentang najis tos sakitu wae. Jadi namanya pembahasan tentang najis mughalladhah, najis mutawassithah, najis mukhaffafah sareng najis-najis anu dimakfu. Nah, dina baju hungkul, dina pakaian tina cai hungkul, atau na baju sareng dina cai, atau teu dimakfu tina duanana. Wallahu alam. Rabbin fana bima alamtana, Rabbi alimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih alana, wa qarabati lana fi dinina tawassalna lumin tawassalna bi ta'limin antar zuqanal wasi'ah wa antar zuqanal amanah abdi tawassul ku pangaosan abdi tawassul ku pangurukan mugi Gusti ngarizkian kajembaran keamanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.